Pringgawasi. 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 Bismillahirrohmanirrohim. Sampurasun wargi-wargi sadaya. Waluya Dongeng Sunda. Gilang Kasnadi Channel Dongeng Sunda Kang Gilang. Sejam dari cerita karya Aan Merdeka Permana. Dina judul Pringgawasi. Lalampahan budak awewe umur 8 tahun anu diurus ku nagara. Alatan indung nages mawa tur bapana tiwas di pangperangan. Basa pajajaran di rajaan ku Prabu Surawisesa. Sangkan Pringgawasi dilatih ilmu kanuragan. Pringgawasi akhirnya diasramakeun di Pulau Gelis beranang siang. Sina diajar pangabisa khusus ke awewe. Tapi Pringgawasi teu betah. Manehna kabur nyusul-nyusul ke Jayagiri. Tur antukna ngilu dilatih ilmu kanuragan jeung kaum sinatria pajajaran di Leuweung Sancang. Tong hilap subscribe, like, jempolna, sareng bagikeun di medsos kasugri sadayana. Sareng aktifkeun notifikasi tanda loncengna supados teu kakantun cariyos salajengna. Kangge silaturahmi anu langkung raket diantos silaturahimna di kolom komentar. Kasugri pamiarsa, urang sami-sami pedar hiji carita dongeng Sunda karya Aan Merdeka Permana. Pringgawasi. Sameme anjog kata pelwates puseur dayeuh Sumedang Larang. Lalampahan Pringgawasi teh mengkol ngetan. Ieu teh uduk mur walungan Cimanuk teh ai teh. Si Kumis nanya, si Kumis Ipis. Ah, kumaha kapanggih nawe? Saha? Komplotan begal teh ya? Heueuh. Naha? Naudek naon atuh nyar-nyar bebayaeun nyai. Pringgawasi teu nembalan tapi terus we ngadudu di lempang. Abong cawene tuas. Pringgawasi ngarandeg. Teas naonna sia? Cenah bari mureleng. Heuh teas beurepna. Geus kitu mah Pringgawasi ngadudu deui lempang. Si Kumis Ipis gogodeg ngan saterusna manehna ge ngageding lempang tukangeun. Sabot itu tutur-tutur ke si Kumis Ipis, tukangeun bibir Pringgawasi mah ngagelenyu seuri. Cenah si Kumis Ipis anu nyaos saha ngaranna teh pika sebeleun. Jalma anyar pinanggih make daek ulah ilu kana lalampahan manehna. Buang untungkeun keur si Kumis Ipis boah henteu. Ngan bae Pringgawasi ngarasa perlu si Kumis Ipis apal wewengkon Pakaleran. Lumayan, yang tuduh jalan, cek pikirna. Maranehna terus muru tebeh wetan ngaliwatan sampalan jeung tegalan euri. Sakapeung manggih jalan sakapeung henteu. Sabenerna ari jalan satapak mah tangtu aya ngan si Kumis Ipis teu apaleun. Sabab asa kakaburan ti palimanan sawaktu dibeberik ku Ponggawa Cirebon manehna teu milih jalan umum. Moal sapanya bahan ge anjog ya kasih si Cilutung geura. Ceuk si Kumis Ipis ngabejaan. Nyawa sapanya bahan teh geus tepi ka sisi walungan Cilutung. Hiji walungan lumayan rubak bisa diliwatan parahu. Anu engkena bakal ngamuara ke warungan Cimanuk anu leuwih rubak deui. Basa anjog kadinya kaayaan mungguh ti iseun jalma saurang ge. Anu sakirana bisa dipake tetelepek. Ayo, duka mana ayeuna urang? Ceuk si Kumis Ipis. Reureuh we heula di dieu, tembal Pringgawasi.
Geus diuk dina catang rungkad atuh si kumis ipis diuk deui dihandap dina jukut. Tah ieu teh bareto mah kaereh ka karajaan leutik anu katelahna karajaan Kalihan ieu teh. Rajana mun teu salah mah Prabu Artadika Walangsungsang ieu teh. Ceuk si kumis ipis. Pringgawasi ngareret. Mana jiga anu sagala nyaho kana riwayat hebeul cenah. Da aki kami baheula teh juru catet di Sumedang Larang. Ngan kududunganna di Palimanan, dibawa pindah ke Kanoman Cirebon. Buku catatanna oge dibawa ke Cirebon, kami mah ukur milu maca we bareto teh keur budak. Tembal si kumis ipis kituna teh bari daradat nyaritakeun kanyahona. Cenah di wilayah anu teu jauh ti walungan Cilutung teh aya 4 karajaan leutik kabeh kaereh ka Sumedang Larang. Tapikeun ka taun 1520 mah eta 4 karajaan leutik teh masih keneh aya. Kahiji karajaan Kalihan rajana Prabu Artadika Walangsungsang. Nu kadua karajaan Galuh Jaya rajana Prabu Tereng Agung. Nu katilu mah karajaan Tayang Agung rajana Prabu Sulaksa. Nu kaopat mah karajaan Jijirhuni rajana nyata Prabu Gajah Arcadenta. Lalakon 4 raja ieu mah kasugri pamirsa. Simguri baratos medar kapungkur dina carios Rusiah Pelet Marongge. Mangga tah anu hoyong terang lalampahan 4 raja eta kumaha lalampahanana dina ngarebut hate para wanoja gelis zaman harita. Nyaeta dina dongeng Rusiah Pelet Marongge. Mangga orang teraskeun. Eta karajaan anu pateh kungsi mumusuhan, bawa para buta pelawates, bawa para bocah wene. Ceuk si kumis ipis. Nah, parbut bikang bae tepikeun ka nagara di babawa gelut. Ceuk Pringgawasi. Sabab anu diperebutkeun teh lain cawene jore-jore tapi 4 putri garulis ti Marongge. Ceuk si kumis ipis. Pringgawasi jadi kabongroy hayang ngadengikeun atuh si kumis ipis asa ka alem. Beuki sumanget ngadadarkeun caritaanana. Cenah di hiji tempat sisieun balungan Cilutung aya hiji padepokan anu pangeusieun awewe kabeh. Nu diajarkeunana soal ilmu kawanitaan asihan sangkan jalma mikaheman oge diajarkeun. Di padepokan jalma diwarah nyieun kahadean kasasama ku jalan silih asih silih pikanyaa. Jauh tina rasa dendam jeung ijid. Dijauhkeun pisan tina sifat kagorengan tina sifat mumusuhan. Nu digegedekeun hiji sifat kumaha carana. Kaayaan jadi tentrem boh tentrem lahir boh tentrem batin. Nu jadi juru ajarna sadulur 4 putri garulis nyaeta Nyi Setayu, Nyi Gabug, Nyi Maidah jeung kaopat Nyi Maidah. Garulis maranis lir widadari anu talurun ti langit. Umurna paling kolot 21 tahun pangorana umur 16 tahunan. Ngaran Marongge mah sabenerna kabeh dienakeun sabab sawaktu eta putri nu 4 jeneng katelahna teh kampung Kalihan Asih asup ka wewengkon karajaan Kalihan. Tah mangga nu teu acan terang simkuring parantos medar dongeng Rusiah Pelet Marongge mangga pilareun di playlist di channel Kang Gilang. Ieu putri anu 4 anu baroga ilmu asihan teh can boga salaki. Ku kabeh jalma sasat diparebutkeun ka asup ku raja anu 4an teh. Nya teu naon, ari uduk dihukum. Heuh hukum kami mah asal minuhan pasaratanana tah, kitu cenah. Naon cenah pasaratanana teh? Pringgawasi penasaran. Kudu bisa gugupai, ngagupai kukuk mudik. Ceuk si kumis ipis. Kumaha maksudna? Kieu. Nyi Setayu teh ngalungkeun buah kukuk sina ka bawah paling ka hilir. Sanggeus ngangkleung ka hilir. Nyi Setayu teh gugupai, aneh eta buah kukuk balik deui ka girang. Ceuk si kumis ipis. Tah kitu hebatna ilmu asihan teh. Tong boroneng nyawaan adalah buah kukuk ge anu teu nyawaan. Sakumana sukmana kabedol. Nama keseuri. Aing ge bisa kitu-kitu bae mah. Tembal Pringgawasi. Kadiekeun tah wadah cai nu sia. Cenah bari ngabadol kempis cai tina kulit domba. Ulah dibalangkeun ka cai nyi. Cuk si kumis ipis tapi kempis teh geus
kata lanjur dibalangkeun ka tengah Cilutung sinangangkleung ke bawah ka hilir. Barang jeung eta sapasang dampaleungeun Pringgawasi ditujulkeun ka tengah cai bari musirkeun tanaga jero. Prabu Surawisesa, raja kedua Pajajaran muridna Ki Jayagiri boga jurus pupul bayu basa ngalawan pasukan Cirebon. Surawisesa dikepung ku pasukan panah Cirebon. Sawaktu musuh mentangkeun panah ditujulkeun ka manehna, Surawisesa nyorongkeun sapasang dampaleungeunna. Ratus-ratus panah ngadadak kaberung di tengah-tengah tur sapada harita bisa baralik deui ngarah-ngarah nu bogana. Basa disancang Ki Jayagiri nurunkeun elmu nu sabalikna ka Pringgawasi, nyaeta narik barang nu jauh sina nyampeurkeun ku cara ngagunakeun tanaga jero keneh. Pringgawasi nyolodorkeun sapasang dampaleungeun ka hareup. Tanaga jero anu museur dina sapasang dampaleungeun teh dipake nyedot hiji barang anu aya kira 2 deuk pati manehna. Mun ceuk basa ayeuna mah jiga beusi sembrani anu nyedot barang logam beusi deui kasedot tepi ka napal. Tah taktik ieu nu ayeuna ku Pringgawasi keur dipake nyedot kempis anu keur ngangkleung kagirangkeun walungan Cilutung teh. Nu dibedol teh bisa otomatis balik deui ka girang, paling ge kempis teh ukur cicing teu kabawa palin. Pringgawasi nambahan deui tanaga jerona, kempis rada maju balik deui ka tukang tapi teu bisa nyurugu. "Dewa tutul sia, kaditu mun kempis mau lepas mah," ceuk Pringgawasi. "Karo gelo aing nahan kempis, hambur tanaga deuleu," cenah. Si kumis ipis cengkat gejebur ka tengah walungan Koko Jaya nusul kempis anu geus ngaleong deui ka hilir. Untung katewa. Si kumis ipis hanjat ka sisi bari pakaian rancucut. Pringgawasi seuri akei-akeian bekat ku ngarasa lucu. Lain gitu caranya setayu ngagorok kukuk mah, ukur kukuk pai, cuk si kumis ipis. Pringgawasi masih kena seserian. Ngan sabot keur galumbira kitu teh hilir aya parahu badag. Jika nama parahu padagang, pangwelahna aya welasna, aya welasan ti sisi ti gigir. Kabeh dayung keur diwelah bari ngabengkot, ngan jaba ngabengkot berat sabab muru kagirang anu sasat keur ngalawan ngamalirna cai. Pangwelah teh diwelah ganjang pisan jika anu keur balap atawa jika anu diudag-udag parahu tukang. Teh susah Pringgawasi ngaduga sebab kejadian persis kitu pisan. Eta parahu badag teh keur diudag ku parahu anu ukuranna leuwih leutik. Moalila deui parahu badag bakal kasusul sabab parahu leutik anu ukur dieusian ku opatan ngawelahna jauh leuwih gancang. Nya we kasusul, malah ari geus kasusul mah panumpang tiluan tina parahu leutik teh tinggara jeleng pindah kana parahu badag. Panumpang dina parahu badag teu tarima parahuna dilindih deungeun, atuh harita keneh ge der we galungan. Galungan nanahut het ngagunakeun pakarang seukeut sabangsa gobang, malah panumpang di parahu badag mah make ngaluarkeun trisula sagala. Nu ngajorang ukur tiluan, disang haripan ku balad aya welasan, Pringgawasi ukur ngawaskeun ti sisi, hayang nyaho saha anu eleh. Tapi tetela jalma tiluan gerakanana rancing geus pisan, sanajan dikepung jalma leuwih rea tapi teu gimir teu risi, malah maranehna anu miheulaan rajang mah. Tiluan teh tetela nguntuk pisan ku sababaraha geparakan geus aya sababaraha urang anu tigu jubar kana cai. Jika anu sejen ukur nunggu giliran irah hati kunclungna, ngan anu Pringgawasi reuwas mah ti jalma anu tiluan eta gerakanan ijena mirip-mirip jurus bogana urang Pajajaran. Kok aing dek dideleukeun heula, ceuk pikir Pringgawasi sabab parahu teh acan ngaliwat pisan ka tempat manehna nyaksian. Tapi samen meh ngaliwat parahu teh geus dijabal ku jalma tiluan teh. Pikeun kasalamatan jiwa pangeusi anu heubeul kapaksa tinggu jubar ngajauhan parahuna. Mireung kitu Pringgawasi gewat mulung popongkol kai lung dibalangkeun ka tengah cai. Geus kitu manehna ngajelang nincak kana popongkol suku belah kence, suku sabeulah nece dina popongkol, suku hiji deui dipake ngawelah.
Tekung Srila geus ngajeleng kana parahu badag teh. Lalaki anu tiluan anu geus ngumawasa parahu mungguh reuaseun pisan kana eta parahu ujug-ujug aya jalma ngajeleng heug awewe deui. Saha sia? Teu kabur tumanya ka papanjangan sabab Pringgawasi kaburu narajang ku gerakan anu kawilang gancang. Teu liwat sababaraha waktu nu tiluan teh geus ngajengjehe teu walakaya. Dina parahu teh masih keneh aya jalma opatan keur nyempot sisi parahu. Satengah nyumput dina gundukan barang bawaan jiga nama ieu mah sesa nu boga parahu. Barang nempo nu ngajorag teh eleh ku pantar awewe atuh nu opatan jadi tangginas cengkat ku kop kana gobang anu maksudna mah deuk ngaroga halan nu tiluan. Maksudna mah eudeup ngaroga halan nu tiluan teh anu sabenerna mah pan geus ngajengjehe dihampol ku Pringgawasi. Gobang tinggurilap eudeup nyacag nukur ngajengjehe ngan sapada harita kabeh gobang teh raceleng ku gerakan dampaleungeun Pringgawasi. Di sisi parahu muncul sirah si Kumis Ipis jigana manehna mah kokojayan nyusul Pringgawasi. Ayo naon teh? Aduh, cek hari wus beri hanjat kana parahu awakna cipruk ku cai. Ngancadaog sia? Cek Pringgawasi ka anu tadi rek ngahembatkeun gobang. Si Kumis Ipis milu cicing da disangkana mah Pringgawasi teh nyarita ka manehna. Kunaon? Sia kabeh make jogol? Cek Pringgawasi. Lain jogol, kami mah darma mertahankeun nyawa jeung barang teu gangguan karaman. Tah, maranehna anu jahat mah sabab eudeup ngajabel bawaan kami. Ceuk nu opatan anu tetela sodagar barang kaperluan sapopoe. Andika kabeh sodagar ti mana? Ceuk Pringgawasi. Ti Indramayu. Geus biasa usaha dagangan ka padalaman wewengkon Sumedang Larang. Ngan begal surah dipapar teu weleh ganggu ka kami. Naon? Sodagar molohok can ngarti ka mana lebahna eta pananya. Naon teh? Eta bieu sia make nyabit-nyabit ngaran surah dipapar? Ta eta si jahat ke kentong begal sapanjang walungan Cimanuk teh. Ceuk sodagar. Pringgawasi ngahuleng. Bener nyai kan gak apal. Aya begal surah dipapar cenah. Gawena teh ganggu ka sodagar anu mihak ka Cirebon. Ceuk si Kumis Ipis. Kitu na teh bari eudeup nakol tarang salah saurang begal anu keur ngajengjehe ngan acan di tepi. Leungeun si Kumis Ipis geus ditajong ku Pringgawasi tepi ka ngerempeng. Ngancadaog sia? Ceuk Pringgawasi molotot ka si Kumis Ipis. Ari nyai teh eudeup biluk ka saha? Ka Cirebon atawa ka begal? Ieu mah ceuk salah saurang sodagar nu boga parahu. Sabot kitu begal anu tiluan teh nguniang hudang bari pupuringisan. Maranehna kacida heran jeung sieun sabab tetela sanajan nya Pringgawasi pangawak awewe tapi kabisana sakitu luhurna. Tah kabeneran sia geus menyat. Ngaku sia. Nah bener sia tiluan teh balatna begal surah dipapar? Ceuk Pringgawasi. Nojokeun gobang kana tarang salah saurang ti balad begal. Ulah jebut begal atuh. Ceuk begal. Naon atuh nu pantes? Kaula mah ukur ngajabelan barang sululupan di tata di Cirebon. Ceuk begal. Malah saterusna nerangkeun gerakan maranehna. Cenah geus salila di zaman Raja Surawesesa Cirebon teh ngeboikot urang Pajajaran sangkan susaheun neangan petis lauk asin uyah katut sarupaning hasil laut. Ngan sanajan kitu ari padagang mah sok licik ku nagarana teu meunang jual beli hasil laut ka urang Pajajaran tapi ari susulumputan mah teu weleh dipilampah. Balukarna ada di pasar demit mah tetap we aya bari hargana lipetika. Tah eta teh kejahatan. Jadi ku kami anu dipingpin ku surah dipapar padagang katut sodagar jahat teh diberantas. Ceuk begal. Bari bandana di jabelnya? Nya di jabel.
Da lain jang pun kauntungan kami, tapi dibagikan ke orang Pajajaran anu katalang syarat teu bogaun uyah, ceuk begal. Bener gitu? Pringgawasi mureleng kanu boga dagangan. Naon nu bener teh? Ngabegal nu jahat mah. Tembal nu boga dagangan. Maksud aing mah tumanya teh nah bener sia kabeh padagang barang sulundupan. Tur sok dihargakeun lipatikel ka urang Pajajaran? Ceuk Pringgawasi netep seukeut. Atuh mujuna we. Jadi mahal ge sabab di tapel wates Cirebon keneh kami geus udulan persenan ka patugas jaga. Engke di tapel wates Pajajaran oge kami sarua kudu geus mere persen ke patugas jaga di wewengkon Pajajaran. Memeh kami boga paleuwih kauntungan teh geus udulan manten keur patugas. Macan di tengah jalan dipegat begal deui. Ceuk nu boga barang. Aing mah lain begal sabangsat. Begal Pajajaran ambok asa kasindiran. Naon da lain leuwih kadinya? Tuh, ka begal di Leuweung Jati. Ceuk saudagar barang ngangles. Mangges cempe, dasar begal kabeh. Pringgawasi nyentak. Geus kitu manehna ngareret ka begal. Anterkeun aing kasih surat di papar. Pokna. Begal bunga da santena bakal gabung deui jeung balad begal sejenna. Ayo cenah. Moal tong ka ditu nyai. Siabat juga ora nyampurkeun pangebuk teh. Si kumis ipis ngulah-ngulah. Nyaho, kumaha aing we? Ceuk Pringgawasi. Malah sia mah geus ti ayeuna mah montong ulah ilu ka aing sia. Omongna ambok, atuh ulah kitu nyai. Ah, sia mah mancla-mencle. Sakapeung izin ka Cirebon, sakapeung bela. Ngomong Pringgawasi. Tapi si kumis ipis keukeuh hayang milu bae. Hayu, anterkeun kasih surat di papar. Ceuk Pringgawasi ka balad begal cengkat lah haloho kaluar. Eueuh geuning. Saha? Si Darda. Heueuh saha? Da aing mah teu wabuh, ceuk Pringgawasi. Si Darda nu tanggung jawab kana parahu, nah batinggalkeun nya. Memang tadi baturan nusa urang mah purah tunggu dina parahu bukana begal, ayeuna nya geus eueuh. Celengkeung si kumis ipis. Pasti manehna teh laporan kana dengkotna sangkat bantuan, cenah. Hayu, susul we kana parahu nu ieu, ceuk Pringgawasi. Atuh ulah pandi mah parahu nu kami, saudagar teh satuju. Ngecedog. Sia mah teh boga ojah jang mertahankeun parahu. Da ku aing geus dicabal, ceuk begal. Ulah kitu atuh, turun sia. Kitu teh bari ngararet ka Pringgawasi da sieun teu disetujuan. Ulah dikunclungkeun. Turunkeun we ka sisi, ceuk Pringgawasi. Atuh begal teh bunga sabab ieu hartina Pringgawasi satuju parahu dijabel. 4 jalma anu boga parahu diturunkeun di tengah jalan. Tur ari geus kitu mah geuleuyeung we parahu teh balik deui ka hilir saudagar nu opatan mah ting polohok we sisi cai. Parahu teh beber layar muru muhara Cilutung kaluar-kaluar ka walungan Cimanuk nu jalanna leuwih ruba. Banglas muru ka Kaler. Deka mana ieu? Ceuk Pringgawasi. Nya ka tempat kumpulna balad kami tuh di Kaler, eudeuh deukeut ka muara. Tembal begal. Di sapanjang jalan Pringgawasi ngahuleng sandang endang. Kurang ajar sih surat di papar. Aing hese beleken yang manehna di leuweung sancang. Nah ayeuna bet kukulunuan. Kukulunuan di Pakaleran jabak ke kantong garong deui, ceuk pikirna. Kilang kitu deui ari hate leutikna mah tetep bunga, malah rada kagagas kumaha henteu kitu. Sabab indit ti padepokan ngalawan marbahaya teh niatna ge apan rek nyusul-nyusul surat di papar. Kituna teh bari geus pegat harapan sabab nganggap surat di papar teh geus paeh di jero leuweung. Ayeuna ngadenge beja surat di papar hirup keneh sanajan teu pika aguleun da kalah sohorna teh salaku begal. Pan bapak aing ge bareto paehna teh alatan jadi begal uyah di Cimanuk, ceuk hate Pringgawasi. Nya kitonggala ponggawa Pajajaran bareto gabung ka pasukan anu teu dibekelan ku parentah nagara. Nyaeta nyieun gerakan ngajabelan dagangan petis uyah
lauk asin jeung sajabana sabab Balukar Cirebon ngaembargo hasil laut. Pajajaran jadi kata langsara, malah pan lengser ka Prabona Prabu Surawisesa tina kalungguhan oge. Di antara Balukar teu sanggup ngajamugakeun Ambara Hayat dina urusan pangan. Aing hayang neangan kuburan bapak aing sakalian. Da bejana layuan bapak aing teh dikurabkeun sisi Cimanuk. Cek pikirna jadi sedih. Parahu terus laju malah jiga-jiga edek muru ka basisir kaler. Ngan teu lila ti eta di hareup aya muhara walungan rada leutik. Ngan asup parahu si parahu teh tetela asup ka muhara walungan. Terus mapai-mapai ka girangna tepi ka rubakna walungan ngaleutikan. Sanggeus asup ka jero leuweung bako, parahu turun jangkar. Hate Pringgawasi dak digdug sabab bakal tepung jeung Suradipapat. Kumaha tah beungeut manehna ayeuna? Sataun aing teu tepung jeung manehna, cek hate Pringgawasi. Tapi kayaan di tengah leuweung bako karasa jempling eueuh jalma. Nah jempling. Para begal tiluan kabeh kararung, cenah cek maranehna. Di dia kuduna aya parahu paragi Suradipapar mimpin bala naha ayeuna suwung. Indit ka mananya? Cenah. Tarik jangkar deui parahu, hayu urang teang, beuki girang. Ceuk begal jiga mimiti was-was. Parahu diwelah deui muru ka tebeh girang walungan ge beuki heureut ngan parahu masih keneh bisa laju sanajan lalaunan. Sabot kitu kaayaan mimiti ceudem sabab waktu geus sareupna. Eureun we di dieu lah, ceuk begal. Parahu dikaitkeun dina kakayan si begal mah ngahulang ngira-ngira kajadian tumiba. Tadi subuh Suradipapar teh boga rencana jang ninggalkeun ieu tempat. Ayeuna parahu eueuh, baladu sajen eueuh. Supaya pasti urang tungguan we sadatangna ge silah, ceuk baturna. Pringgawasi mah cicing we da teu diajak ke carita ngan bae dina jero hatena kebak ku pertanyaan. Sugan welen kejadian penting, cenah dina hatena jang sakadar nengtremkeun wungkul. Ngagayu ka peuting can aya tanggara Suradipapar datang. Ari begal makalah bobongkar barang dagangan nu sodagar teh aya pakaian, aya garabah, aya kadaharan ka asup lauk asin uyah oge petis. Begal nyin papasakan make ngabubuy sampeuh sagala nyaho ti mana aya sampeuh. Sawareh mah meulem kapiting nu ngahajadi ala sisi walungan. Geus arasak derdalahar Pringgawasi ponyo dahar bubuy sampeuh. Ngan sabot dahar manehna balem teu ngomong sakemek. Kasugri pamiarsa, mitra kaum dangu anu mulia. Urang cekapkeun dugi ka dieu heula pedaran acara dongeng carita Sunda Pringgawasi karya Aan Merdeka Permana. Tong hilap subscribe, like, bagikeun di medsos Kasugri sadayana. Aktifkeun notifikasi tanda loncengna supados teu kakantun carios salajengna. Wilujeng kantun permios waluya dongeng Sunda.